Kelapa ya. Haus aing eh. Oh, sarua aing haus. Kelapa di mana Aisyah? Eh, hayu geura. Bogaeun ieu ye tangkalna. Di mana ya? Tuh. Tuh ya, kalapana tuh. Asli ya, Ja, nu sia kade di ku aing ditaekan teh nu batur anjing. Kalem moal. Nu uana ieu mah. Asli pel ieu nu uana Asli pel. ti heula ge urang pernah ngalah di dieu. Ngalah bari Ngala we tilu mah tuh. tilu. Tilu sedang tilu. Kita goan atuh di dieu heuh. Terus sok kurang tungan di dieu. Pel, urang geus ah di dieu. Heeh bener tah. Bade nungguan eta tah. Nu ngala kalapa teh. Aing sok power nu batur ieu teh lah. Wah taek teh. Teh hanas aing naik diberi kalalabur ieu ah. Aduh, Ngeunah dikumahakeun jang kalapa teh eh. urang rujak we lah. Rujaknya, aduh madep di rujak mah. Heeh. Heeh rujak we lah. Heeh. Nah, jang teh ngala tilu teh kalakah opat ieu teh. Balik ya. Nih, Pel, Pel, ini si Dayat tepo. Paling heueuh. Aduh, anjing garoblog sia mah hayang ngeunahna hungkul anjing teh ah. Anjay.